Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajma'u al-fawadihal arba'asyar silhu suhayra man qata kadashtahar wa tamadan nadmu bihamdillahi ala tamamihi bila tanahi. Wa yajma'u lan ngumpulakeun al-fawatihal arba'a asyara ing biro-biro kawitan kang 14 apa silhu suhairoman koto akad dashtahar. Lafad silhu suhairon, silhu nepungakeun siro ing wong suhairon hale gawe sahur kang cilik man ing wong man tegese ing wong koto aka kang megatakeun ing siro kang megatakeun man ing siro za utawi kilaiki ku istaharo kang kamasyhur. Ayajma'u tegese ngumpulakeun fawatiha suwaril arba'ata asyara ing piro-piro huruf kawitan piro-piro surah kang 14 apa lafduman qata'aka silhu suhairon. Lafad man qata'aka silhu suhairon, man utai sapa wong iku qata'aka megatakeun man ing sira silhu maka nepungakeun sira ing man suhairon hale gawe sahur kang cilik. Wa taqaddamat tan ustingin apa amsilatul jami' pira-pira contoh sakabehe. Wa man utai sapa wong iku aroda ngarepakeun man ziyadatan ing ala zalika ing atase mangkono madkur fa alaihi mangka netepi ing atase man bil asli kalan kitab asal fa inna fi mangka satuhune iku tetep ing dalem asli al kifayata ana kacukupan wa ziyadatan lan wuwu. Sareng ngumpulkeun kana pirang-pirang huruf anu aya dina mimiti pirang-pirang surah anu jumlahna 14 teh. Jadi huruf-huruf nu aya dina awal surah anu jumlahna aya 14 huruf tah dikumpulkeun dina kecap silhu suhairo man qata'aka dashtaharo tah ari ieu teh anu kamasyhur dikumpulkeun dina kecap silhu suhairo man qata'aka teh. Jadi ngumpulkeun kana pirang-pirang mimiti pirang-pirang surah anu 14 teh lafad man qata'aka silhu suhairon. Sahaja anu megatkeun baraya ka anjeun pek tepungkeun ku anjeun bari mawa sahur anu leutik mawa dahareun ke waktu janari teh. Sugan we nu tadi namakeun jadi bageur kitu. Wa taqaddamat amsilatul jami' tos dipayun pirang-pirang contoh sadayana pirang-pirang huruf nu aya dina awal surah teh nya tos dilengse dipayun tos dijelaskeun saha mah anu ngarepkeun kana pangleuwih kana anu tos dijelaskeun bae we tinggali kitab asal sabab dina kitab asal mah di dinya aya kacukupan jeung aya leuwihna daripada nu aya dina ieu kitab. Wa tamalan sampurna obotan nadmu ikilan altom bihamdillahi kalawan muji ing Allah la tamami antase sampurna dan nadmu bila tanahi kalawan ora narima katok. Summa salatu kari-kari dirahmat Allah wassalamulan kasalamatan Allah badan dalam salawasa iku ala khitamil anbiya ibu tetep ing antase pungkasane pira-pira nabi. Ahmada tegese Nabi Ahmad wal alilan piro-piro keluargane Kangjeng Nabi wasobilan piro-piro sahabat Nabi wa kulit tabiin lan saban-saban wong kang anut wa kulit qari'in lan saban-saban wong kang maca wa kulit samiin lan saban-saban wong kang ngarungu ing kitab. Parantos sampurna ieu nadzoman kalawan muji ka Gusti Allah alhamdulillah ala tamamihi kana sampurna na ieu nadzoman bila tanahi bari henteu aya tungtungna mujina ka Allah teh. Alhamdulillah parantos ayeuna rengse urang ngaderes kana ieu nadzoman mudah-mudahan lepatna masing aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala anu leresna mudah-mudahan masing aya manfaatna. Summa salatu salajengna rahmat Allah wassalamu salam kehormatan Allah atau keselamatan Allah abadan salamina ala khitamil anbiya muga tetap dilimpahkeun ka panungtung sadaya nabi Ahmada nyata Nabi Ahmad. Ahmad teh saha? Nabi Muhammad. Da seueur jenengan nabi teh.
jenengan Nabi Muhammad teratusan. Wal ali sareng kapirang-pirang kulawargina Kangjeng Nabi, washabi sareng pirang-pirang sahabat Kangjeng Nabi, wa kuli tabiin sareng setiap jalmi anu turun ka pirang-pirang sahabat Nabi, wa kuli qariin sareng setiap jalma nu maca kana ieu kitab, wa kuli samiin sareng setiap jalma nu ngubingkeun kana ieu kitab, muga-muga diwubuh ku rahmat salamna Allah. Wa syarhu hadhil abyati utawi syarai kila piro-piro bait iku mufa kang den tohoni opo bihi ya si syarah fil asli dalam kitab asal. Abyatu wa piro-piro bait yasinat dan yasinat mikunatun bada lidin nuha nyaeta iku natun bada lidin nuha den kumpulakeun ing dalam lafaz nadun bada lidinuha. Lidinuha teh kedewe wong kang anduweni akal. Tarihuhu utawi titi mangsa nek nadom iku busra lima yutkinuha. Lafaz dan kumpulakeun ing dalam lafaz busra lima yutkinuha. Busra utai kabunga iku liman tetap kedewe wong yutkinuha kang ngayakinakeun yasiman ing busra. Aya anda nu abiyati hadanat mitegese bil utawi piro-piro bilangan piro-piro bet ikilah nadam iku wahidun sawiji wasituna lan 60 apane baitan bet min kamili rajazi saking bahar kamil rajaz yajma'uha ngumpulakeun ing wahidu wasituna bil jumalil kabir kalawan jumlah kang gede. Opo lafdu natun bada lafad natun bada wan natu utawi lafad natu iku nabatun cucukulan toibun raihah kang wangi ambone. Wa makna bada utawi maknane bada iku toharo tohir. Wa amatarihu utawi titi mangsane wa amatarihu tarihu hadhil abyati utawi titi mangsane ikilah piro-piro bet ayat tarihu ami talibiyah tegese titi mangsa tahun nganggite hadhil abyat iku bahwa mangka utawi tarikh iku sanati alfin tahun 1000 wa mi'atin lan 100 wa samaniyatin lan 8 wa tis'ina lan 90 minal hijratin nabawiyah saking hijrah kang bangsa Nabi. Ala sahibiha iku tetep ing atase sahih ing atase kang anduweni hijrah afdhalus sholati utawi kang leuwih utama-utamane rahmat wa atamu tahiyah lan kang leuwih sampurnane kahormatan. Wa yajma'u lan ngumpulakeun ing tarikh aidan alimali bil jumalil madkur kalan jumlah kang den tutur kalawan pira-pira jumlah kang den tutur busra lima yutkin walafat busra lima yutkinuha wa dzakara lan nutur musannif filasti dalam kitab asal makna tarikh ing makna tarikh lugatan ing dalam munggu luga wasilan lan ing dalam munggu istilah farji mangka balik sira ilai maring asli. Wa hadza dzikri wa akhiru ma hira barang yasara kang gampangaken sapa Allah bi kalawan ma wa salamu kama paring rahmat sapa Allah nasidina ing atase Gusti sun sadaya Muhammadin yatane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan atase pira-pira keluarga Nabi Muhammad wa sahabat pira-pira sahabat Nabi Muhammad wa sallama lan muga maparinan kahormatan ya Allah. Ari syarah ieu pirang-pirang bait eta mufa bihi fil asli tos dicumponan dina kitab asal syarahna teh sabaraha hiji ari baitna abyadu ari baitna ieu kitab baitna dong nu aya dina ieu kitab teh nadun bada sabing bilangan ayeuna naftu anu aya dina kecap nadun bada. Ay ada du abyatiha dan nadmi tegesna ari bilangan pirang-pirang ieu bait eta wahidun wasituna baitan aya 60 hiji bait min kamil rojaz dina bahar kamil rojaz yajma'uha ngumpulkeun kana eta anu 60 hiji teh bil jumalil kabiri kalawan jumlah anu ageung naon lafdun nadun bada lafad nadun bada
pangna jadi genep puluh hiji lantaran ieu lafad nadun bada setiap hurufna ngagaduhan ayeuna nabtu gaduh bilangan nun nabtu nanti 50 dal 4 ba 2 dal 2 tuluy alif hiji 50 tambah 4 54 tambah 2 50 genep tambah 4 genep 10 tambah hiji jadi genep 10 hiji. Jadi tidinya nyedak nadun bada nun 50 dal 4 ba 2 dal 4 alif hiji jadi jumlah genep 10 hiji bet. Wa nadu ari nadu nabatun thayyibur raihah jajadian jujuputan anu seungit ambeuna nadun teh. Wa makna bada doharo ari makna nabada mah nyata hartosna teh dohir. Ataka tege anako ning sokota Tukening bah palaman bah palaman iya mah wa amma ta'rifu hadhil abyati anapun ari titi mangsana ieu bet tanggal sareng tauna dina waktu ngarang ieu bet ay tarihu ami ta'lifia tegasna mah tanggal tahun ngarangna ieu bet fahuwa amu sanati alfi wa miati wa samaniyati wa tisina tahun 1188 minal hijrotin nabawiyah tina hijrah Kangjeng Nabi. Jadi tahun 1188 hijriyah titi mangsana. Jadi waktu ayeuna ngarangna ieu kitab teh ala sahibiha muga tetep kanu ngagaduhan hijrah afdhalus sholati ari pangutama-utamana sholawat wa tamu tahiyati sareng pangutama-utamana kahurmatan. Saanu gaduh ayeuna titip gaduh ayeuna hijrah teh nyata Kangjeng Nabi. Jadi muga tetep rahmat nu pang afdolna kahurmatan nu paling sampurna muga tetep ka Kangjeng Nabi. Wa yajma'a sareng ngumpulkeun deui kana eta tarikh teh aidon deui bil jumalil madkur ku pirang-pirang jumlah nu tos ditutur nyata labdina lafad busra liman yutkinuha teh. Busra ari kabungah eta liman tetep ka jalma yutkinuha anu ngayakinkeun eta jalma kana eta bungah. Jadi lamun jalma dina hatena gede angkeuhan kana bunga kana untung maka bakal bungah nu kasorangna. Lamun dina hate boga angkeuhan ayeuna kana sedih kana rugi nya eta nu bakal karandapanana. Sabab pamikiran urang bakal berpengaruh kana hate urang. Ta eta anu 1188 teh dikumpulkeun dina kecap busra liman yutkinuha. Jadi eta teh hasil tina ngajumlahkeun naftu anu aya dina kecap busra liman yutkinuha. Ba naftunana teh 2 shin 300 ro 200 ya 10 lam 30 mim 40. Jadi ba nabtuna teh 2 shin 300 ro 200 ya 10 lam 30 mim 40. 300 tambah 200 500 tambah 30 530 tambah 4 500 tambah 40 570 ditambah sabaraha 2 570 sebenarnya. Tambah 10 580 ditambah W2 jadi 580. Terus ayeuna nun naftuna teh 50 nun teh 50 ya 10 ta 400 qaf 100 nun 50 ha 5 alif hiji jumlah genep ratus genep belas ditambah 582 jadi 1188
Nah, jadi eta titi mangsana di karangna ieu kitab teh tahun 1188 anu eta eusina kenging ngajumlahkeun naftu anu aya dina kecap busra liman yutqinuha. Wa dzakara nyarioskeun musannif dina kitab asal makna tarikh kana makna tarikh lugotan cek lugo istilah sareng cek istilah farji mangkapek balik anjeun ilaihi kana kitab asal. Jadi lamun urang hoyong terang makna tarikh cek lugo sareng cek istilah saur musannif tingali dina kitab asalna. Wa hadza ari ieu teh akhiru ma akhirna naon teh karangan yasarallahu bihi anu parantos ngagampangkeun Allah kana ieu akhir kana ieu karangan wa sallallahu sareng muga paen rahmat Allah ala sayyidina ka Gusti urang sadaya Muhammadin nya Kangjeng Nabi Muhammad wa ala ali sareng ka pirang-pirang kulawargi Kangjeng Nabi wa sahbi sareng pirang-pirang sahabat Kangjeng Nabi wa salama sareng muga maparingan kasalamatan Allah ka Kangjeng Nabi sareng ka kulawargina ugi ka para sahabatna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim